イチャノSampurasun. Rampes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ampura Ipin telat mengaku. Ah. Emang cepot. Sok wae. Dewek mah jelemana pemaklum euy. Soalnya dewek mah teu hayang jadi jelema anu dispesialkeun euy. Ah bener. Soalnya dewek mah lain nasi goreng. Ah bener spesial mah nasi goreng jeung martabak. Martabak teh bebas dewek mah. Enarnya dewek mah. Martabak teh aya martabak naon wae mangako? Telor. Martabak telor. Ah. Martabak kacang. Ah. Jeung aya martabak angkot euy. Katabrak. Tah eta katabrak. Masih nanti kata berat. Lah, hampir ngebleng dek, oi. Ngebleng pisan, sumpah. Tak gitu, Mang Ako, mah. Sok, lamun tekau di berada arang, lah. Itu sok enak ngadak, weh. Ngebleng. Tejalan. Ngebleng, ngebleng. Lo kan dicarak tadi geko, si Nanan. Tong lo batu injil, ui, sini. Sedunu. Mang Ako, lo kurang sapa lah, itu, oi. Penonton, oh, iya, iya. Sewang-sewangan. Iya, iya, benar, benar, benar. Nah, penonton setia wali, Wayang Limas. Oh, apa ini di Kabupaten Bandung, uy? Oh, Kota Bandung. Kota Bandung. Sukabumi, ya, Sukabumi. Ayah, komplit. Sumedang, Sumedang, uy. Mana wae, itu dugi ke mana wae, itu siaran. Sumedang, komplit, komplit, komplit. Kurang Majalengka. Ayah, Majalengka. Sumedang, Tomo. Tomo, Tomo. Jati 7. Jati 7, Garut. Oh, kurang Garut. Komplit, komplit, dah. Pokoknya, uy. Wah, oh, Bandung Barat, ya Bandung teh Bandung Barat Cimahi. Heeh. Kabupaten Bandung kan lomba ya pokoknya mah dulur-dulur. Tapi deweknya curhat euy. Cik kumaha dewek pin. Wis 2 poe euy. Teu nafsu dahar euy. Aduh. Oh. Mang cepot. Ya gua mah gua cepot hayang nafsu. Hayang atuh euy. Hah? Hayang. Ajak gelut geura dahareunana. Hayang euy. Kagak nafsu. Satawa wae mane mah pin. Pin teu da. Matakna kudu teratur hirup teh. Maksudna gua mah begadang. Oh, eta euy. Pan dewek mah minum air putih yang cukup. Lain aing masalah begadang mah dewek mah da teratur begadang oge euy. Teratur. Heeh. Teratur kumaha cici? Teraturnya mun corona malam udah kudu begadang aja dewek. Oh bener, bukan corona malam. Ya, tapi tunggal poe dewek begadang. Dan cokroma irama ge geningan. Begadang jangan begadang. Alah. Kalau tiada artinya. Begadang boleh saja. Kalau ada perlunya. Main biar grip turunannya biar grip main pajar kita salah dua tanya silung ampura mang cepot dewek deg-degan asli euy tenang diajar nyanyi suka sugan we lamun geus pintar nyanyi mah ke dimodalan roda baso wae mah sia sakali teh ka dewek teh. Tenang. Nah, tapi dewek kasih nutupan. Ah, sing bener atuh. Ayah. Ya. Lamun nyanyi mah kudu bener. Nya, nya. Nama. Jadi lagu teh urang teh ulah anu ngaracoting lah. Nya, nya, nya. Maksudna teh anu memotivasi gitu. Loba euy lagu-lagu anak anu ayeuna geus ditaringalkeun ku anak-anak. Oh, nya, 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 nya. Jadi anu loba anak-anak tapi nyanyina lagu dewasa. Heeh. Kan jadi kokolot begognya. Nya, benar. Dewasa sebelum waktunya teh. Ayeuna urang kenalkeun deui ku Lin Mas. Benar. Ya, lagu-lagu anak. Lin Mas sayang anak teh gini. Nah, eta. Sayang anak dan mitoha. Jadi ingat ai lagu eta geuning aya lagu Pelangi. Heeh. Nya. Bang lamanya enak
pasti teh kamu di para kekene mereka ya. Aya, cik kurang nyanyi kan ngulu. Sugan apa kene? Barengan nya. Hey. Yo. Kipelangi. Kendui, itu zaman-zaman budak. Sananya rada bingung ku lagu eta teh euy Mang Ipin mah. Nya. Heeh. Engko geus apa tapi nanyakeun lagu eta teh. Kumaha? Pelukis Mu Agung tapi nanyakeun siapa gerangan jeung. Apa si Agung? Maksud teh pelukis Mu Agung teh pelukis yang memang sangat luar biasa. Oh nya. Siapa gerangan? Oh benar. Tuhan yang Maha Kuasa. Oh benar. Eta gitu marokana teh pin. Pelangi, pelangi. Ciptaan Tuhan. Ah benar. Eta euy ciptaan saha teh euy? Buka syukur gitu. Laguna. Moal deui eta urang kurang tangan nya anu kalitu sok. Pilarian ku ibu-ibu bapak-bapak deui ade di bumi. Nya. Eta ciptaan saha ke aya giveaway. Deui. Anger giveaway. Anger lamun maneh geus bingung pasti kana giveaway ye. Tapi ada kan aya naon tadi teh cik naon kudu kana benang merah oh nya dewek teh menang serentingan itu bebanding angin weh yo ya ada apa kisah nang tadi ngobrol dewek teh ngobrol jeung bolak di tukang kisah nang tadi ngobrol sama Kidaus aya asa sineron dewek euy. Dia itu ngobrol, dia baru dari itu kang, dia yang senang, cool, uluk, cina orang ayah pelatihan, iu cina, oi, pelatihan, kalau sore bangkong, ayah berarti ayah cai liang biji lah, sore bangkong mah, alhamdulillah, ayah terus usung mujarnya, saya sore bangkong, cik ayah sore naon deh bang uluk, ayah. Masep ya nya pemusik ieu mah motekar. Paingan parayu nya jadwalna teh padat nabeuh wae. Hese diajak syuting teh. Oh, da nabeuh wae, payu da motekar mah kreatif. Ya eta. Eta ngebahas naon bitu deh teh? Oh nya eta. Pelatihan. Pelatihan, pelatihan naon deui wae? Diklat pendidikan dan latihan. Resepnya intelijen dasar. Wah, eta. Resep intelijen mah. Seueus da kreus pisan euy. Jadi intelijen teh seorang linmas itu euy, linmas. Tapi rek dilatih tentang intel euy. Wah, benar. Resep mang cepot. Nya. Resep eta mah resep Ipin tuang tong. Wah, resep Ipin. Dah. Intelijen, intelijen. Oh, bener pin salah sejina eta teh. Noong teh nya. Lain maksudnya. Sehingga tengah orang, asuk intelijen. Maksudnya nyari informasi. Benar. Informasi. Maksud nong teh nong buku. Oh benar. Informasi. Jadi orang teh kudu umur diajar ke teh. Nya. Oh setiap tilu poe cempe jam oi. Tilu poe. Tilu poe. Wah resep oi. Oh siapkan oi mana seragam. Udah kudu rapi oi. Kudu pake seragam. Nya. Seragam. Pake dasi oi. Siap lah. Ipin jadi intel tenang. Lagi nyamar jadi nu gelo itu mana? Besok pelatihan. Lah siapa yang cakul nyamar pas gelo? Iya. Jadi orang itu dididik. Dididik. Untuk urusan intelijensi. Intelijensi. Intelijen. Oh intelijen. Nah itu pakai si di orangnya. Amalun tilemur. Tenenawan. Setik. Dan dewek oke pandang kayak di barangnya hanya mereng kayak pas pelatihan. Oh pencan apa? Apa? Ya teh. Cik bocoran bocoran cik. Meren nggak saya ti senior, meren ti Pak Bowo, meren apa? Nya, orangnya beja cek Sony itu, cek Pak Sony. Sony mentong, sok info jongklok sih. Lain, cina kerjasama jeng iya Kesbang Pol ya cina. Kesbang Pol. Oh, tak pokoknya mah Kesbang Pol cina. Oh, pokoknya siapkan we. Balat-balat urang berenan, anu umurna ti 40 tahun kanap, woy. 40 tahun kanap? Iya, Ipin pun ngurak ini. Iya, Mang Cepot mau ngilu, mah. Mang Cepot mah ratusan tahun, atuh ini.
Keun bae diwakilan pan ku epul aya nanang aya uluk balak balak dewek eta. Luaroranya. Garda depan. Anu otakna masih kena cemerlang gitu. Cicik urang tanya, Cik Mang Uluk. Cik tentang intelijen teh kumaha wae cenah apa teh? Intelijen naon cenah? Naon intelijen teh? Cik nanya dewek teh. Organisasi. Benar. Eta. Ulah si Kamang Cepot. Kumaha jadi pundak lutut kaki. Eta kuduna mantan telinga. Eta. Nya. Tapi ulah nempo dewek teuy luarna hungkul euy. Jerona kumaha jerona? Nya tan tempoe geuningan. Model rumah sakit. Rumah sakit. Oh, luarna mau pan rapi heuh. Oh, benar. Luarna mah rapi, jerona pan garing unggul. Oh, benar. Nu pada dewek mah kitu ye. Oh, benar banget dewek ye. Tah. Hate mah anger acur. Hate mah bawa halus teh. Benar. Jadi urang teh eta, jadi jangan memandang seseorang itu sebelah mata. Sebelah mata. Karena Anda tidak pecak. Aduh. Lain kitu maksudna. Ya maksudna teh ulah ningali jelema tinut penampilan unggul. Eta tinggali mah jerona hatena niat benerna niat gorengna teh eta tah cik acuk bahasa Inggrisna mah di keper-keper kitu geuningan tah eta ing teh poho euy judge naon don't judge the book by the cover eta nya kabayang euy tuh kang nyeunan cover buku euy asa teh dihargaan weureunna jadi kitu jadi siga urang eta we non mun tinu bubuahan mah apa mangu nya mangu ah mangu mah jujur cici ya. Kumaha jujur kumaha euy dek cepetna genep pasti eusina genep bener tapi kamari mah anger katipu kumaha cepetna genep jarona buruk anger genepna mah buruk goreng milik mani mah yeuh kumaha kitu goreng milik eta teh disebutna teh nah eta ari ayeuna emang cepot tani kana naon aya ayeuna teh kamari gagal kamari euy. Gagal kumaha? Oh, mah paria 2 hektar. Pas panen ubait kabeh. Orap, paria mah pait. Heeh. Ya, anu karunya mah kamari itu tuh tapi ayeuna teh jadi viral euy. Naon euy? Mang eta teh anu linmas anu itu tukang mencetan teh sami sih naon? Oh, Ayep, Mang Ayep. Ayep. Yang Uju. Tahu Uju, si Uju. Ya Uju, ya Uju. Tukang gali oge okay, si Uju. Heeh, segala bisa mana nama. Iya, eta teh di ditu. Kuma-kuma. Manehna teh tani. Nya. Ngawinkeun eta euy. Ngawinkeun naon euy? Ngawinkeun bawang. Heeh. Engda naon kadu. Kadu nya. Duren, urang jauh bawang sih mah. Heeh, duren. Heeh. Jeung cengek. Nya. Hasilna naon euy, Bu? Oh, pas panenna teh euy. Nya. Jerona mah kadu. Oh. Padah lada. Viral. Aduh, lain kabayan. Dar kadu suhah nya. Suhah. Ya, kadu lada. Iya, iya. Aya wae meni wae, Pin. Lain euy. Tetangga dewek kamari teh. Kumaha, kumaha? Dek neng dulungan, udah dewek kapan dinu hajat ge sok datang, heeh. Ah. Mankeun kamari teh bingung euy manehna teh. Pan ari kawin mah moal kudu aya wali, Pan. Wali. Oh, oh. Urang leonang. Wali wayang limas, wali maksudna. Oh, wakil. Wali. Tadi cuk uing teh bae wali mah. Ganti we ku Asep Balon. Ben, atau Ben? Oh, Ben. Kemana wae? Oh, tak Asep Balon, eta teh produk ieu. Iya, iya. Alus eta teh budak teh. Iya. Motekar. Motekar. Jadi lagu-lagu teh bahasa Sunda nya. Iya, alus pisan. Alus. Kataji dewek ge. Kataji. Hayang dewek korek jeung manehna euy. Oh. Jadi bahasa Sunda nu amek-amekan teh geuningan, eta mah. Oh. Sia aing tapi kok rengeunahun. Iya. Loba barudak teh tah eta salah sahiji bentuk pikeun ngenalkeun di bahasa Sunda. Ya. Minimal resep heula eta barudak ayeuna teh bahasa Sunda. Kan we urusan unak-unuk basa mah kada deui di babenahna nya. Nu penting mah urusan unyak anyuk basa mah nya. Ah unyak anyuk undak unduk. Heeh. Undak usuk. Hah? Undak usuk. Oh eta. Tu aing salah we. Halo. Undak usuk basa. Undak unduk mah unduk na ejo ada udah aneh. Ah unduk ejo. Unduk. Akan mah nu penting mah urang daek we heula nya. Heeh. Eta ngan dewek teh bingung kitu euy. Bingung tiap poe teh tiap bulan.
bingung kunaon. Oh, melaan mayar listrik gitu euy. Atong dibayar we atuh euy, mun bingung mah. Atau tong make listrik. Heh, nyeri hatena teh kieu, dewek teh nyet unggal bulan mayar listrik. Kok ngobelaan wae apan? Duit naon dasian dicabut listrik teh euy. Nya nyeri hatena ai dewek nepi kaina can pernah ka setrum gitu. Tah, weh, ka setrum mah gampang. Habis sagalanya, lihat cai kan make listrik. Nya, nya, nya. Mun bisa mah sarege make listrik. Maksudnya kumah yang mana pakai listrik? Ngerasa rek kojor sih teh, setrum. Nah, tong di pikiran ting urusan rumah tangga mah. Nya, nya, nya. Lamun bunglir urusan rumah tangga. Mana montong non nyun we tangga nangkuat rumahnya mentong bunglir gara. Matak ey, dewek boleh dua patahan ku kolot teh. Matak menyangan pipa majikanen, cenah. Ulah hayang katepo gelis. Jika Maudi Ayunda dan gitu. Oh, Maudi Ayunda. Cukup yang mau diajak susah. Atuh lamun misalkan nengan awe teu kudu geulis mah. Geus wae atuh kawin jeung Kunti mah. Sarta teu geulis sage. Ah, aing geus salah wae deui. Geulis kudu pinter, cerdas. Nya, tapi pamajikan ulah salah. Iya, iya, iya. Terus aya deui nu leuwih penting. Naon euy? Teu pasukuna napak teu euy. Nah, euy kitu. Lamun teu napak berarti eta Kunti motor dikawin eta. Teu nya ulah-ulah nu ulah. Ulah-ulah. Eta. Urusan rumah tangga mah moal anu leuwih ti Ipin. Heeh. Wah, kumaha Ipin? Kawin geus saprakali Ipin mah tuh. Kawin cerai Ipin? Nya. Ih, kabayang kitu. Pan hayang pangalamanna hayang hayang luhur teh yang panjang Ipin. Realita jeung dalangna ieu mah. Ah, sakamana wae. Aduh, aduh. Apaan aya geningan membunuh tanpa menyentuh jeung geuningan aya. Ah, eta. Ah, dewek teh eles euy. Kumaha? Deweke mencintai tanpa dicintai. Ah, karunya. Karunya mana emang? Karunya rungkad jeung geuningan. Rungkad. Pada mana mah teu da? Bobogohanna ya DR wae. Ah. DR naon? ADR, eta leder, leder. ADR teh hubungan jarak jauh. Horor euy, horor pisan. Nah, horor. Horor teh lain jarak jauhna euy. Naon? Tapi salingkuhna. Euy. Aduh, deket wae salingkuh mah jauh. Eta, aduh. Lain ukur ngomongkan intelijen, tapi karena urusan awewe gitu. Eh, pen gitu ayo urang-urang mah. Pokoknya mah tugas mah intelijen. Nya pokoknya mah pen engke, perhatian lagi. Ini orang persiapan heula. Persiapan? Iya. Ngara urang teh boga ilmu tentang intel gitu. Bener. Pan tadi cek si uluk lagi geningan gitu. Tak lamun misalkan. Cari informasi. Itu teh ya sako. Dah, jukur kepo, kepo. Aya sakolana namang uluk atuh teh? Aya. Oh, aya. Nya, nya. Aya. Aya, aya. Oh, aya tuh pendidikan intelijen teh ayana di Bandung nya. Bandung, Bandung. Oh, ke urang nanyakeun ah, sakalian budak Ipin itu nu panggedena, nya cenah sakola intelijen ah. Nu mana nu awewe nu lalaki? Anu awewe nu lalaki. Ya saya teh dua kepribadian, Bang. Eta ari mane Ipin mohon init-initan gitu nya. Ku pamajikan sok ditayangan tara. Pamajikan? Heeh. Tara. Alah, sia. Mane muni elek ku karcis parkir. Nah, karcis parkir mun leungit gini. Wah, ada tayangan. Aduh, aing bisa rek teh karcis parkir. Oh, hargaan ya gitu. Hargaan, aduh hargaan. Oh, bilang pas sia geuning di kamu ah tadi. Wah, di kamu. Tapi kan burger. Urusan karcis ya. Karcis. Padahal hese kalau gua lawan nu karcis mah dingin. Urang mah tara di WA ditanyakeun. Dia jauhkeun ka siga batur mah. Nya, nya. Aa udah makan belum? Waduh. Wah, jauh tara Ipin. Pernah Ipin mah nepi ka setahun setengah teu di WA-WA. Lain ka karunya mani mah teu diperhatikeun pisan ku majikannya. Biarkan Tuhan yang memerhatikan Ipin. Gusti, aing nya Ipin mah ATM teu nyeun ATM Ipin. Nya, langsung diserahkan ATM juga ke Allah Subhanahu wa taala. Oh, jadi gambling weh hirup Ipin mah. Teboga tabungan. Gawe teboga. Gitu. Jadi Ipin mah tanggal hiji gajihan. Tanggal 30 teh geus unyak anyuk. Ha, eta alus. Da tiap jelema ge pan pina kudu boga prinsip.
eta. Iya, prinsip Ipin kitu ngari teu naon. Kitu teu naonnya. Naon? Hargailah prinsip Ipin. Urang mah atoh kitu. Nya. Mun Ipin sangsara. Atoh kana mah ningali dulur sangsara teh. Eta lirah moal mah atoh, tuh kurang pilih tulungan kudu urang teh. Ah, iya mah guyon we urang teh mangakonya. Nya, heeh. Naon teh ngaranna teh euy, Dak? Mun kitu teh? Intermejo urang teh. Heeh. Intermejo. Karena hirup teh kudu pinter ngejo, Marda. Eta. Sanguan teuing sanguan. Aing sono eta program eta HD euy. Nya, nya. I channel. Heeh. Nya sok aya keneh enanya tayangnya. Aya, aya. Lajan tayangan ulang ge. Nya. Minimal pan uing nempo Mang Ako, Mang Ipi, emang Mang Ako mah. Hostna edan eta mah. Nya. Hostna eta mah kuat ka hos-hosan. Hos-hosan capeun. Nya teh. Nya. Dahar ka ditu bretak ka dieu tapi eta program HD-nya. HD pisan eta euy. Nya. Eta mah terus cenah di abadiheun eta mah. Bisa mah dijen mumi wae cenah teh cara euy. Sing mararaju lah kabeh program nu aya di channelnya. Nya, nya. Sing sararehat aya naon wae eta selain ti Wali Wayang Limas teh. Aya non de calung mah ada. Calung Banyol. Calung Banyol. Banyol eta. Bebaturan dewe kabeh eta mah. Oh, dulur urang sing maju. Terus naon deui musik-musik aya naon? Ruang musik. Ruang musik. Ya ini bejakan ke produser nyen ruang riung atau naon teh. Ya. Eta. Naon euy penting mah urang teh silaturahmi. Silaturahmi. Terus eta baheula mah program non K-pop naon ning? Ini K-pop. Ini K-pop. Hayang aing nyen kalau kayak ini K-pop euy. Teu leumpang kitu we eta K-pop. Aduh. Eta pokoknya sing mararaju lah kabehnya urang teh dor-dor urang seniman budayawan seniman seniwati sing sararehat nya pokoknya sing kreatif sing sararehat siga urang gitu da itu lain sebenarnya mah era urang teh lain ahli na nya pengwayang hayang di lain dalang nya nya bener bener sekolah pedalangan ieu mah ngan saukur urang teh panggeuing pikeun dulur-dulur urang anu dalang loba kalau ngaluman teh dalang bener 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 supaya kreatif maranjieun. Ulah waka mikir anu sieun rek nyen ieu sieun kieu sieun kieu sieun kieu. Sieun we heula. Nya. Tah etakeun ketika memeres. Kitu. Lamun tuang mah Mang Ako deres we heula. Tah eta makeun we ka bulan mah kareng nginum. Nya eta dicernana makeun nya urang teh kitu tah. Heeh. Aduh eta tah perkenalkeun deui atuh program ieu Wali Wayang Limas. Dia teh tiap poe Sabtu malam minggu, malam minggu jam setengah delapan. Setengah delapan peuting. Umat ditonton. Ejeng poe Salasa malam rebo. Ejeng poe Salasa malam rebo. Jam setengah delapan oge. Setengah delapan oge. Hanya di e-channel Bandung. Oge nu asok YouTube-an. Subscribe eta YouTube e-channel-nya. Nya, nya. Aya e-channel Bandung. Ah, bener bener. E-channel TV. Ah, pokoknya e-channel official we eta. Eta. Pokoknya mah warna-warni Bandung we pokoknya mah. E-channel mah eta da. Benernya ya, pokoknya mah pancek asna subrek lah pokoknya mah oh tah di subrek di like di share sing cara rehat pokoknya mah ulah juga dewek euy eh duh dewek titik keur nyeri huntu ieu teh tah nyeri huntu mah gampang mah kok kumaha kumaha di dagorin geura alah mana mah geus kamari teh dewek teh euy ce pemajikan teh cenah yah cenah oh yah deunya ayah lain mang cepot pemajikan teh nyebutna ayah mah aku tadi di pemajikan teh nyebutna ayah nya jadi ka kemu cenah ku mun nyeri hunteu mah ka kemu ku uyah oh ku uyah ka kemu dewek teh euy isuk kene teh oh teu cager ka mah naha nyobaan dewek teh tengah poe kamu make karbit ngebelit dong. Hari mang Ako, hari mang cepot. Wah, ke kamu mah, eh, ke kamu mah sanes ku karbit, saya nama. Ku ajinon gara sok, ke kamu mah. Insya Allah, anjing nate tewas. Sudah ngaran lagi aral, eh, dewek teh. Nyeri huntu, mama, aku ya, nya, lamun herbal, ngebejaan we. Mengipin osok nyeri huntu, bahwa. Jadi, bejaan ke masyarakat, pengen pake huntung kayak mah. Metik gitu. Mau nyeri huntung. Menanya. Paling nyeri gugus sih, kita nanti. Gitu. Eh, hari Mang Ako kan di demo, uy. Eh? Mang Ako kan di demo ya? Mau ada, orang nage rek tutup ya, nah. Oh, iya gitu? Rek tutup, iya, iya. Kayak mah, iya, jalan iya. Tutup, uy.
Ohnya ya tuh. Tutup pagar teh ya teh. Oh pan itu hasil kerja bakti, oh urat sehari tak. Cuma tutup supaya orang tuh bisa keluar ke jero. Tuh bisa keluar jadi orang cicinya di jero. Ah siapa ya. Tuh gitu mah. Itu mengaku pokoknya mah isuk kadek. Nah udah kujan kamu mulut. Siap. Ya, isuk oh, siap punya. Mang siap. Pelatihan intelijen ay. Ya. Omat mana yang pakai seragam ay. Tahu oke kan. Rapi. Mengaku. Ke penontonnya, ke penonton, pokoknya mah ulah bosen nonton orang, iya. Bener. Wali Wayang Lin mah, tiap Sabtu setengah 8. Betul ya. Sak itu, nganu kapi atur, apunten kirang langkungnya orang pernah keling ke Mingon Payun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampurasun, musik! Channel.